Aduh ya perkonvoyan kumaha perkonvoyan saat hat-trick kuduna ieu konvoi terbaik sesudah hat-trick. Ieu malah banyak banget kejadianna. HP terus ada yang ngambil terus teh jung hampir kehilangan kacamata barba kena tiang bendera terus teh bojan hodak ada yang nyiram pakai air meskipun candaan tidak perlu dilakukan oleh bobotoh nyiram-nyiram kepada bojan hodaknya. Konvoi ya jika konvoi terburuk pengamanan kurang steril pengaman eta kuduna pakai besi kudu namanya kaos di luar negeri jadi lega si bobotoh jeung pemerintah ya jarak buat bobotoh kapayuna kedah dievaluasi bobotoh manajemen kadenya bisa juara deui pokoknya arek kieu wae sanggeus juara teh aya wae peobroleuna ieu anjir kacau pisan atur nuhun.